warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukrulillah wa ala ni'matidh dhahirati wal batinah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh nabiyyur rahmah wa qudwatil ummah linaili syahada fi dunya wal akhirah. Asbahna wa asbahal mulku lillah wal ijjatu wal qudratu lillah. Asbahna ala fitratil islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman yanfa'una. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Faqala Allah Ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Rabbi auji'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya. Al-ayah. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Jangan lupa bahagia, karena bahagia mah sederhana, tidak harus dicari tapi diciptakan. Tadi ada Pak Bupati, ada para petinggi Subang. Insya Allah biarkan mereka bertugas di posisinya. Bahagia mah teu kudu jadi bupati, RT, RW, lurah, camat, misalnya anu ngareusian. Bahagia mah aku ketemu kamu aja bahagia. Kita memang tidak sama di kartu tanda penduduk, sepakat itu mah. Tapi kita bisa membengkai kesamaan di kartu keluarga. Keluarga besar SMK PGRI. Jangan baper. Jangan menunggu bahagia untuk berkumpul. Berkumpul seperti ini, ingat ke Allah. Allah bahagiakan saat ini juga, sepakat? Jangan menunggu kaya untuk bersedekah. Berbanyak sedekah, setiap detik berkah. Saat kau sedekah sekecil apapun, saat itu Allah kayakan. Tak terasa 43 tahun sudah kita berkumpul di tempat ini. Seumuran dengan saya. Pas saya 19 Januari 76, PGRI udah 43 tahun. Ya, saya terkasep dengan payu. PGRI tidak terkena, cuman orang terkenal mana yang tidak mengenal SMK PGRI? Takbir. Ngan rek kitu wae. Tong rudek. Naon aya rek kitu wae Ustad? Rek kitu wae teh. SMK itu singkatan bagi saya. Sekolah menuju keridoan. Sekolah menuju kebahagiaan. Ayo PGRI perkuat gerak reakeun ibadah. Selesai urusan. Kenapa Mekah berkah? Saya baru pulang umroh. Kenapa Mekah berkah? Karena dipakai ibadah. Nggak berhenti orang sholat berjamaah, betul? Saya doakan orang Subang yang hadir hari ini di sini tahun ini bisa haji dan umroh. Sudah nabung belum? Tercekap ke amin roh. Nabung. Sapoe 1 juta bulan hareup ini. Nun teteh. Kenapa Mekah berkah? Tidak berhenti orang bertilawah, baca Quran. Kenapa Mekah berkah? Nggak berhenti orang bersedekah. Tadi panitia agak curhat, Ustad SMK tinggal 43 tahun, tapi tempat ibadahnya. Nah ini saya khawatir. Tema kita kan bersolek ya.
bersih, sopan, intelek. Soalnya ganti soleh. Bersih, soleh, intelek. Karena orang soleh pasti pinter. Tapi orang pinter minum tolak angin. Nah iklan oke. Saya sering datang ke Sukamiskin, lapas, rutan, polsek, polres. Kunaon mang area di teralis besi. Mereka ternyata orang-orang pinter, ngan teu soleh. Maka ibu saya hanya meminta epi sing solehnya. Nah mat, epi bet kudu soleh. Lihat surat 21 105 Al-Anbiya. Walaqad katabna, sungguh aku berjanji dalam setiap kitabku, fi Zabur, dalam Jabur termasuk ba'da dzikra, di Lauhil Mahfud 60.000 tahun sebelum manusia diciptakan. SMK PGRI Subang teh geus aya di Lauhil Mahfudna. Daun satu jatuh dari satu pohon yang lebat dengan daun, ketika daun itu jatuh Allah sudah atur kering dan basahnya. Setuju? Jadi geus diatur, geus diukur tong sieun. Nah Allah mengukur mun epi yang menang segala rupa dina kahirupan, epi sing soleh. Ayatna 21 105 Al-Anbiya, bahwa bumi ini akan diwariskan kepada orang yang soleh. Orang yang soleh orang pintar. Maka nu soleh pasti pintar, pasti cerdas. Ibu mau kaya mau berkah? Orang berkah pasti kaya, tapi orang kaya belum tentu berkah. Fir'aun, Korun, Sa'labah, Syadad, Hamam, Abu Jahal, Abu Lahab barareungar ngan teu ngeunaheun maotna tingali Fir'aun. Apa paena Fir'aun? Wareg teu nginum. Cai laut diuyup. Kemerdekaan dong nya. Awas. Lulusan SMK PGRI ulah kemerdekaan ku teori. There's not every minute practical life give to the lie of your theory. Setiap menit, setiap detik kalian hanya teori saja, nato no action talk only. Akhirnya karyanya tidak dirasakan di masyarakat. Nu aya hayalan. Nyieun we jebolan SMK PGRI Subang teh karyana teh nyieun kerajaan SMK Empire. Rudet. Rea urusan dunia eueuh tenangna. Rudet tulis, rea urusan dunia eueuh tenangna. Dunia ini semakin jauh dan menjauh. Kemarin istrinya Sule wafat. Dokter Os beberapa tahun yang lalu dokter ngorakene kasep can kawin maot mah nya dokter maot anger we. Artis mati, nu terkenal wafat, apalagi kita, Pak Habibie aja kapalnya dibawa. Awas, kenapa dalam Islam setiap sholat wajib hendak sholat sunat harus pindah tempat biar bumi jadi saksi atas dedikasi kita selama hidup. Maka kado untuk SMK PGRI yang ke-43 bikin quotes-nya. Bikin hidup lebih hidup, karena hidup bukan hanya untuk hidup, tapi hidup untuk yang maha hidup. Kalaupun harus mati, itulah jalan hidup. Setuju? Mau ditulis jadi status? Oh, ulangi. Bikin hidup lebih hidup, karena hidup bukan hanya untuk hidup, tapi hidup untuk yang maha hidup. Kalaupun harus mati, itulah jalan hidup, karena ada kehidupan setelah kemati. Ada akhirat setelah tong rudet rea urusan dunia tenangnya. Mobil apa alus-alus biar ngareneng mobil abi tulisan Ninja Hattori. Nikmati perjalanan hidup asik tong riweuh. Direnengkeun yang mobil Pak Pati maot mah mau dibawa. Kendaraan kita di parkiran sekarang berbeda, corak, merek, seri, harga. Besok mah sama guys, keranda sebarogacan. Nah, tong gede hulu bising tasub helm. Eta ge urut batur. Hari ini kita di atas tanah, besok tanah di atas kita. Tong marotah ting, tong heureuy. Bising bogoh. Tong bogoh ting, bising diheureuikeun. Tulis jang status. Quote in the day. Rek kitu wae teh singkatan rencanakan kehidupan. KITU, kuatkan iman takwa ukhuwah. Wae urusan umur walau alam ya. Ustaz ngomongkeun maut da abi mah ngorakeneh sombong. Syarat mati tidak harus tua, sakit dan miskin. Setuju? Maka kalau SMK ini pengen juara, jaga wudu. Nyieun deui jurusan sekolah menengah wudu. Ya, wudu. Berwudulah sebelum diwudu. Biar kalau jadi pejabat kelak kebijakannya jadi kebajikan, tidak kebajakan. Matak Pak punten Pak, oleh-oleh ti abdi di Bandung mun naik nyieun keputusan wudu heula. Seuseuh beungeut.
Sholat aja tidak sah kalau tidak kamu urusan dunia. Maka sholatlah sebelum disolat, wudulah sebelum diwudu, ke masjidlah sebelum dikemasjidkan. Doakan masjid kita cepat selesai. Pak Bupati aya keneh Pak Bupati. Insya Allah kek digaplehkeun ku Pak Bupati. Atuh nyeun masjid sagede kieu mah ku duit channel ge beres. Nya. Setuju tidak? Kenapa jadi stres begini? Sudah pada sarapan belum? Cik atuh rek aya acara gede kieu mah sarapan heula. Kenapa Ustaz harus sarapan? Biar punya kekuatan untuk menerima kenyataan. Karena pura-pura bahagia menguras ekstra tenaga. Sarapan heula tong terjebak harapan. Kalian hari gini masih jomblo teh era ku senal capit. Senal capit waya pasanganna, masa kalian hanya pas di angan? Tong lilating digantung geura. Jemuran aja digantung mah yang nyuri apalagi perasaan. Menyatakan untuk menyatukan, menanggalkan untuk menunggalkan, bukan untuk meninggalkan sia teh. Sakitnya tuh di sini. Tak terasa PGRI SMK udah 43 tahun, harus dewasa, lain gede wadah sanggup. Harus mawas diri, rek kitu wae konsep yang program teh. Prioritasnya naon? Membina kesolehan. Ya, ngaku soleh salah, ngaku salah soleh. Allah butuh pengakuan bukan keakuan, lalu kemudian merubah kelakuan. Setuju? Frustasi lawanku prestasi. Kendala lawanku kendali. Pemicu lawanku pemacu. Pemicu negatif, pemacu semangat. Tenang lawannya tegang. Sempat lawannya sempit. Beda sahurup-sahurup, ngepekna seumur hirup. Ngadoa, ngadosa. Nyatak di SMK ulah leungit sahurup. Kena ngepekna seumur hirup. Bala yang motor Jepang, dia sekolahan, bengkel, yang pemasaran kendaraan bermotor. Bala yang motor Jepang, ngaranna Shogun. Kunaon motor eta mahal? Kusabab aya huruf gean. Huruf geana jadi soun. Tuh jadi mulai. Nu leutik we ngaji mah. Karena ngabeureuyan mah tara ku cucuk muning tapi ku tulang pedah. Ku hal nu leutik. Awas, leungit sahurup dinu hirup, hirupna ukur ngaharep-harep teu hurip. Maka nalika urang leutik tatkala kita kecil dulu bersin aja didoain sama orang tua. Haji hurip paras. Ingat doa orang tua itu? Budak milenial mah mau apaleun hurip paras naon? Nu kolonial mah apaleun. Kan aya kolonial, aya milenial, aya kekinian, aya kukonoan. Saya baheula keur bersin leutik didoakeun ku si mama. Haji hurip paras, hirup teh sing hurip. Ulah ukur ngarep-harep gara-gara leungit sahurup dina hirup. Karena beda efek. Maka yuk kaji hal-hal yang mikro untuk mempengaruhi yang makro. Wudu, sholat, ngaji. Kalau kita tanya Google, dia jawab semaunya Pak. Kau mau kekuotaan mah. Tapi kalau kita jawab semua persoalan kita dengan Al-Quran, dia jawab semuanya. Antara semaunya dengan semuanya. Maka kembali ke Al-Quran. Di Al-Quran konsep naon wae aya. Maka saya PDW. Masantren can beres, kuliah teu pernah, sekolah teu tamat, terkendala biaya, tapi ku Quran kita dicerdaskan. Saya kemarin ke Arab, turun di Jeddah, PDW, teu bisa bahasa Arab ge. Minaina Syekh, disebut saya kieu-kieu ge di ditu mah. Tong ditingali leutikna coba kan mah gedean. Turun di Madinah, minaina Syekh? Min Indonesia. Ila aina? Ihdinas siratal mustaqim. Diantur nepi ka masjid. Kudu pede, komo sekolah di SMK, kudu boga keahlian. Ahli naon? Ahli yang memberi kemanfaatan. Ahli naon we? Nu ulama ahli konflik, ahli gibah, ahli pasea. Setuju saya mah. Ninja Hattori, nikmati perjalanan hidup asik tong riweuh. Baik, catat, kalau sekedar baik, Anda diampun baik tengah ganggu batur. Tapi tidak cukup di baik, harus bermanfaat. Orang bermanfaat pasti baik, tapi orang baik belum tentu bermanfaat. Setuju? Da anjingnya dibaledok di sarana baik. Oh baik kata. Suara anjing baik, suara domba hayang nyawa, suara buaya. Assalamualaikum ukhti. Jangan menebak kalau tidak ingin terjebak.
Jangan terpaksa kalau tidak ingin tersiksa. Semua ada tanggung jawabnya. Maka fa'ina tadhabun, 43 tahun kita mau dibawa kemana nih? Tentukan sikapmu sekarang. Innamal a'malu binniyat. Karena Allah, karena oleh ya. Mau SMK PGRI itu. Mungkin karena Allah akan menang oleh. Saya ngaji encan geus ngopi anggur, geus ngopi cai. Orang Subang mah hererang hatena teh nyuguhana ge Ciherang ya. Padahal saya mah cowok sari acik nutrisari atuh. Mun teh adem sari nya. Ka ustaz teh jiga ka Firaun mere teh cai ya. Firaun teh maotna loba teu nginum ce. Geus tong dianggap heureung geus cicing. 43 tahun aya doana dina Al-Ahqaf 15 Rabbi auji'ni an ashkura ni'matakal lati tingkatkeun rasa syukur atas apapun nikmat yang Allah anugerahkan kepada kita terlebih usia sudah 43 tahun geus kolot ya teh saatna banting setir mun 40 tahun cek Nabi can aya itikad yang bener tungguan weh mautna pasti di dinya tukang nguseup mautna di betot gurame. Terus 43 tahun musib kene teu naon singan mun teu nyaho tong nyanya umur kan mistis hirup tong heran tapi tong ngarakeun hirup tong gagok tapi tong ngagok jadi entong rudet rea urusan dunia we tenangna innamal a'malu bil khawatim segala sesuatu itu tergantung ujung umur nggak tahu pikiran yang melampaui ajal jelema sakapala grag maot kabeh ai can beak rezekina sugan teh maot kabeh aya saurang nu salamet terkapar terdampar lapar neangan tempat dahar maotna geus dahar sia atak tong loba dahar cek Allah kitu mun rezeki jelema can beak mawa ka dimawatan sanajan lagragna kapal saya kemarin kemana ya ke Mekah setiap penerbangan kan kontrak mati maka wudu terbang ke mana teh terus wirid bener cuaca buruk mah astagfirullahaladzim ya Allah badai tahajud terus amun abi salamet penerbangan ieu abi badai tahajud terus ya Allah badai rawatib di tamihan salamet nepi ka pendaratan heureuy ketang ya Allah tuh nya jelema mah sok tara komitmen jeung Allah wae heureuy entar tong heureuy eta ijro ieu tukangeun berapa giga lagi kuota usia kita tong maut hari ini di punggung bumi besok dipaksa secara acak dipindahkan ke perut bumi setiap orang bisa beli jam tapi bisa nggak beli waktu al waktu kasai barakallahu fi umrik berkah umur kalian SMK PGRI sabaraha angkatan tah 43 angkatan meureun awas terjadi manfaat nu kaluar ti dieu mah kudu jiga nyiruan apa nyiruan lebah aya lagu Sunda Black Insect nih bambu hideung nyamun nyanyikan di luar mah Black Insect belajarlah kepada lebah lebah mah entrep di mana wae aya lebah motong gendahan ada nggak nyiruan entrep potong gendahan kita budak SMK PGRI itu kudu jiga nyiruan ditempatkan ditugaskan di mana wae jadi lebah sambil belajar sedot nu amis-amis aya lebah ngadahar kotoran lalernya lebah mah nu amis-amis sampai buang airnya pun lebah apa madu di Bandung aya donat madu di Garut aya burayot madu jadi kulineri ibu pernah mencicipi donat madu bu apa pelajarannya ibu mestinya cerdas kalau kita makan donat madu eraku donat atuh donat wae di madu urang mariweuh nya geus tong ngabahas eta rudet naon bu jiga nu geuleuh bu ibu ulah jadi penista agama ibu nyaha ka salaki aslina wani diriungkeun salaki maot ibu ngilu teh teh kawin deui moal wah terencana sekali salaki nacan maot geus boga rencana hebat terprogram keren tapi hargaan tuh perasaan lalaki kan aya keneh nah ibu encan heunungan saya tak modal alah jika rumah tanggana kena masalah ya ibu entong gitu ibu tong baper ketika ibu diberi nafkah sama suami pun itu tadi Allah doa ibu yang diijabah dititipkanlah ke suami matak bapak-bapak tong
sombong tong gede hulu bising tasub helm. Bapak lancar mencari nafkah teh ada doa ibu yang diijabah. Mentak ibu bapak telat mere nafkah, paok langsung tina dompetna. Kemun bapak molotot jawab badenya nak titipan Allah ya. Setuju bu? Tapi ibu tong rudet. Tema kita hari ini ibu tong rudet. Mun bapak dicokot batur ge eta ge titipan Allah. Sedekahkeun we. Ame ibu teu riweuh teh. Tuh cenah ibu ditoel di ku si bapak. Ya. Da ieu rudetna teh. Bu, menang teh salaki urang kawin deui. Tegas. Entong. Ai ibu tadi salaki maot rek kawin deui. Berapa jumlah laki-laki yang maot gara-gara yang kawin dicari ku ibu? Ibu salaki kawin deui mah teu doraka, nu doraka mah ibu nyentak salaki. Nepi ka salaki maot. Itu pembunuhan karakter. Bu, ai kawin parintah saha? Ai Allah nyarek teh si bapak kawin deui. Nah ibu ngaluyan ti Allah curang carek. Aduh paingan hareudang subang mah duh. Allah wae dilawan. Tong kitu bu, pamali sok parek kawin deui mah. Perkuat pusat, perbanyak cabang. Jadi maju hirup teh. Ngantong ria, tong bebeja jempling we. Tong izin dan di perizinan subang ge eueuh. Saking beratna, berat minta izin, berat minta maaf. Nges tong izin mun kapanggih minta maaf. Selesai urusan. Jadi kunaon ieu teh rudet teh? Nya teu paham ada hidup setelah mati, ada akhirat setelah dunia. Istri cantik jadi janda urang maut mah. Suami ganteng gagah harta pangkat jabatan lobatana lega segala rupa jadi duda urang maut mah bu. Anak-anak cantik soleh gelis pala linter urang maut menjadi yatim piatu tanpa kita harta loba jadi sengketa. Lalu apa yang kita bawa? Karya nyata yang dirasakan banyak orang. Lihat jam-jam berapa miliar manusia mencicipi air jam-jam. Siti Hajar jurusan SMK lagi cing era itu tinggali karya saina 7 langkah bulak balik. Nah bulak balik budak eueuh bisa dipihapean insting seorang ibu sayang terhadap anak. Bulak balik mules bitis urang ya. Coba udang ngajuru beliau mah. Susu saat nyari air ketika usahanya maksimal fa ida azam tafatawakal Allah. Allah kasih bonus jam-jam yang tidak pernah berhenti mengalir. Tapi PGRI, SMK PGRI 43 tahun teh apa yang mengalir manfaatnya untuk masyarakat. Insya Allah auranya semua kelihatan, aura-aura kasbon. Aura-aura proposal ya. Terus manasik, berhenti nggak orang bermanasik? Maka ketika anak Adam wafat, idamatal insan inqata'a. Ketika anak Adam wafat, manusia wafat, terputus seluruh amalnya kecuali 3. Naon tah? Ilmu nu manfaat di SMK aya loba. Bisa ngabengkel, bisa buka perhotelan, bisa anak saya di SMA 9 jurusan kecantikan ya. Gitu geus magelis di jurusan kecantikan. Beungeut di bodasan, huntu di behawan, uuk di beureuh mah. Ai beungi deh. Geus tong dikeprokan oleh Japati. Ilmu yang bermanfaat. Ibrahim punya manasik. Ibrahim alaihissalam. Berhenti nggak orang bermanasik? Tos maot Ibrahim nama disebat we kama barok ta'ala Ibrahim. Doakeun PGRI sing berkah. Apa itu berkah? Subutul khair. Melahirkan manusia-manusia yang berilmu lalu bermanfaat. 2. Air jam-jam. Eta amal jariah. Begitupun banyak orang tak anti mengkonsumsi, ditinggal Siti Hajar. Terakhir melahirkan generasi yang soleh, apapun jurusannya. Laila Ismail yang berani berkorban untuk berkurban. Berhenti nggak orang kurban? Nah, itulah keberkahan. Subutul khair, ziyadatul khair. Maka kama barak ta'ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad. Berkah itu digambarkan abadi dalam setiap sholat kita. 2 nabi, Nabi Muhammad dan Nabi Ibrahim. Saya lihat aura itu ada di PGRI. Tong rudet, tong riwuh, tong ruwet, tong ribut. Berkarya, berkarya, berkarya. Maka sholat sunnah harus pindah biar bumi jadi saksi. Fokus we. Tutup telinga, tong loba ngadengikeun hoak, gosip, fokus we. Siga manuk caladi baya laguna
ditrok-trokan ku caladi ini kan fokus ku fokus mah selesai bu urusan itu loba dedengean jika kuda ada surat tentang kuda dalam Al-Quran Al-Andiyat wal adiyati dobha fal muriyati qadha fal mughirati subha fa atharna bihi naq'a sampai keluar percik api dari kakinya begitu semangat berkarya kersaha kedunungan anak sampai poho di calana kuda mah tinggal digawena poho di calana di kacamata iya cek doma teh kan doma mah kikituannya mengkuda kikituan eta teh asa sakalana kunaon doma kikituan kuda kikituan doma salut kanu gawena kuda si eta edan gawena nepi ka poho di calana cek kuda kumaha cuek aja maka anak SMK tuh harus bukan diperkuda semangatnya harus seperti kuda ikhlas ya perkuat gerak reakeun ikhlas PGRI kuda mah ikhlas dipecut poho di baju sampai keluar nepi ka pasar anu numpakanana anu ngeunah mah sarapan pagi ABC susu di Samsu bolu finishing ku sangu minumna jus jambu ai buruh keur kuda pecut kuut jukut aya kuda demo di gubernuran minta kenaikan gaji diajar ikhlas maka kuda jadi lamun hirup hayang sukses tong ngandalkeun Askes jeung BPJS komo loba S tiis juga S lamun hirup hayang sukses buka akses gawe progres loba nu protes proses nepi ka beres insyaallah ulah gantung teu cekolot mah nyabak ieu teu beres nyabak ieu teu beres stres maka silman koto aka bangun akses sambungkan yang terputus denganmu ilmu nyiruan tadi teh entrep di mana wae tong motong gendahan sedot nu amis-amis nepi ka ngisingna wae madu nyeri hiji nyeri kabeh sok nyiruan mah heurean hiji mun teu nyerang teh lagi ngebangun itu di Bandung Briges Monrek EKTC Brotherhood GBR KB komunitas motor nu biasa ribut di jalan dihijikeun disatukeun kumaha Ustaz konsep menyatukan umat Cinanya Ratu Botram jadi hati teh ngahiji ku Botram mah mentak saya mah memisahkan di dia balik ceramah ya Ustaz dia balik canak tuangeunana tara era nolak saya mah mun dibere teh mun dibere balik ke Bandung teh jauh kita bikin ke barudak stopan tah mang di PGRI tah aslina mang aslina nuker ngaleng ngelem ge dibere pisang keju mah dialungkeun kalengna nah teuas dihakan mah ganti ku pisang keju nu ti SMK PGRI nu dibahankeun da urang membetengan sakitu bari nungguan lampu merah nuker ngelem ge mang tah konsumsi anuna tayo brother ai maneh ngelem wae kunaon investigasi atuh bising kasus maneh ngelem wae kunaon teu kabeli oke jelly drink ternyata lem teh penunda rasa lapar dan teu boga duit mah li lem mentak dibere dahareun teh bayi ngancek Nabi absus salam tebarkan salam kudu nyahan rahmatan lil alamin wati mutoan bere dahareun kumaha eta geus dibere dahareun ngadaligdeug ka hareupeun mobil aya mah ngadaligdeug ninggal plat nomor A nah bising aya naon di Subang mah ku abi di dodetna oge ku lemper leueur karek dibere lemper leueur wani mikeun nyawa menyatukan umat ku dahareun sing kok ada Jumat berkah ada konsulat konsumsi setelah sholat kalau di Bandung sok dahar gratis nah hiji karena kefakiran menyebabkan kekufuran menjadi jelema jahat teh lapar dahareutnya babaturanna di dahar atuh kasusnya hari ini begitu wasilul arham kieu tah ngariung tong aya papaseaan jeung dulur kudu akur jeung baraya kudu akrab kudu silipika nyaah satu menyatu bersatu bersaudara setuju maka 40 tahun saatnya mawas diri mau dibawa kemana PGRI kita ini cek Armanda Ben kan gitu mau dibawa kemana usia kita mau dibawa kemana setiap orang bisa beli jam setiap orang bisa beli kosmetik untuk mempercantik diri betul tapi tidak semua orang bisa beli cantik walaupun bisa beli kosmetik dah ganteng
Geulis mah relatif, nu goreng mutlak. Nya. Dia tong terjebak. Kapling kita akan sama 2 kali 1. Betul? Kamu pohokeun ya. Baju kita akan sama naon tah? Kapan? Ngaranna ge unik deh. Kapan? Kapan kita mau dikapankan? Ah kapan-kapan weh. Can hayang. Ibu ingin masuk surga, Bu? Aslina daek teh initna ayeuna keneh. Tuh kan rudet. Engko hayang tapi mung. Rek ka surga aku mah teu maot mah tuh, Bu. Oh ustad heula Cilepeung